A'udzu billahi minasyaitonir rajim, nyalindung abdi ka Gusti Allah tina godaan setan anu dilaknat. Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asmana Allah anu maha murah anu maha asih. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, naha maneh nyaho jalma anu ngabohongkeun agama. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim, nya nu kitu teh jalma nu nolak kana mere hakna, nya eta budak yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, jeung tara daek nguar ngajak mere dahar ka nu miskin. Fawailul lil musallin, ku kituna kacilakaan pikeun jalma nu sok salat, nu sok saralat. Alladzina hum an salatihim sahun, nyaeta jalma-jalma nu mopohokeun tur ngalalaworakeun salatna. Alladzina hum yuraun, nyaeta jalma-jalma nu riya hayang kapuji. Wa yamnaunal maun, sarta teu darek tulung tinulung.